benar. Hah? Eh, benar. Oh, yang geus atuh nya. Ya, siap. Ya tuh aing balik lah tuh. Nah, siap. Kan capek euy, euy nya. Ya, Aing nya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu lagi dengan Irwan, kreator video, my YouTuber, my channel. Oke, jangan lupa ya guys, sebelum nonton video ini utamakan subscribe dan aktifkan lonceng. Dan jangan lupa subscribe itu gratis, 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 gratis. 1, 2, 3. Oke guys, check it out. Selamat menonton. Baturan aing si Irwan mana nya? Cenah rek ngumpul. Aing di dieu geus boga kabogoh. Nyao aya awewe aing ka mana meureun, aduh. Ieu aing lah. Geus mah ieu naon teh hutang ngabaradeg goblok lah. Aduh. Irwan dan balik-balik. Sikana beunghar budak di ditu teh. Aduh. Apa lain? Ah, aing kangen ah ka awewe aing. Rindu aing ka awewe aing, aing nelpon heulan ah. Teu chatan. Aduh. Awewe aing teu aktif di telepon ge, aduh kumaha ya, aduh. Lieur aing lieur, aduh. Dengelan aing nelpon awewe aing ya. Geulis. Assalamualaikum sayang. Yang mana ya, di mana yang? Kamari cenah maneh ketabrakan yang. Aduh, ya Allah, kurang ngajenguk yang. Ya, biarin ya. Kita mah itu aja ntar ngejenguk. Siap sayang. Udahan ya. Assalamualaikum. Ah, aing kabaturan aing ah. Nu di mana deket Gedung Waringin ah, kabaturan aing. Duh, budak mana nya? Rindu ya budaknya. Bro, woi, bro. Naon sia? Aing ngalamun wae. Aduh, aing pikiran saya aing lieur. Malah berpikiran. Heeh. Berpikiran aing. Pikiran hutang, pikiran naon. Ulin atuh ulin. Wah, ka mana ya? Mana weh? Heeh. Ulin ke mana? Rahasia eta ulin ke mana? Ayo urang ulin budak. Heeh, ayo wae aing mah. Geura nya karumpul deui ya budak. Heeh. Duh, geus lila. Heeh, geus lila. Ih, kangen aing ge. Geus lila. Beda ini namanya, zamanna nya. Heeh, beda aduh. Duh, gara corona ieu mah. Heeh, corona eta. Biasa ulin. Heeh, kolor mama. Aduh kolor mama bawa. Aduh. Lagi jual. Heeh. Aduh. Kumaha sih kabarna? Alhamdulillah sehat ini mah. Heeh. Geus meunang pagawean? Geus meunang. Boro-boro aing mah. Aing mah geus meunang. Tuh budak aing ge padiri di Jakarta. Aduh, parah eta mah. Mending ge piceun we gitu mah. Geus dipiceun terus sampah lah nya. Heeh, aduh aing mah. Parah. Parah banget aing lah. Kalau kita yang deui gitu mah. Heeh, bener mending dipiceun langsung lah. Mana ke dipiceun eta mah. Hoi, kemana sih ya? Oi. Bro. Parah. Ini ngobrol-ngobrol. Aduh, aing euy. Cek ngomongan aing jadi dia. Henteu euy. Aing sia tadi Biasa ngomongkeun awewe tadi mah. Eh, cak ngomongkeun naon sia. Ye, aing mah teh ngomong naon aing mah. Cenah baturan, kumaha sih ngomongkeun. Oh, eh sia eh. Goyang aing. Iya, loba ulah ngomongkeun baturan cupang atuh, yo. Ada yo. Aduh, aing mah. Sorry bro, sorry bro. Eh, kedengeun lah ye. Nah, Naon ya? naon ya? Awe maneh kunaon eta? Heeh, tah kemarin Nah, tah. siap. Awe orang katabrakan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Astagfirullahaladzim. Rojiun. Aduh, siapa macan paot yang maot. Innalillahi pae meureunna awe sia. Pae. Aduh. Pae. Eh, geus geura umumkeun eta. Eh, umumkeun di masjid gede. Halo-halo di masjid. Gedenge. Aduh, kayaknya. Aing nelfon lagi. Wae anu mah. Buset. Geus poho anu mah. Eh, geus paroho lah. Parah. Poho. Geus paroho lah. Gara-gara awewe mah kan nya. Gara-gara awewe. Heeh, awewe mah teh. Wah, tungguan aing budak mah. Bener-bener parah ya budak teh. Aing mah nangguan, aing mah balik sakedeung malah ngomong aing itu mah. Ini pelajaran budak teh. Ya, baik ah. Haredang, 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 panas, panas, panas.